Allahu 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 Allah, Allahu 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 Allah. Alhamdulillahi daiman bi ni'amihi ala khalqih alladzi jarat bihil maqadiru bi qudratihi alladzi yugriku awliya'ahu fi biharil ma'arifi liwahdatihi wa ahadiyatihi wassalatu wassalamu daiman ala khairi khalqih sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man adzama fi maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qala jaddidu imanakum. Qalu kaifan jaddidu imanana ya Rasulullah? Qala bi kasrati qauli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, ashabal fadilah, para sesepuh di Korea, para asatid, para murabbi, para muallim, sesepuh ketua MUI, sesepuh pondok pesantren, sesepuh DKM, kalayan kesepuhan-kesepuhan anu rawuh haflah mubarakah. Aya kesepuhan anu parantos di kamari dongkap kersana Bapak Kiai Haji Baban di Pari Suryalaya. Teras deui bapak-bapak anu sanes-sanesna. Wabila aula ribados ngaturkeun kebanggaan sareng rasa cinta pamaranteun direng-rengan kepolisian Kapolres Garut anu parantos nyarengan kana ieu haflah barokah. Khususon sahibul hajat, sahibul bait, para panitia, wabil aula Ibu Hajah Oma, Ibu Bapak Haji Ujang, Ibu putra putri sakulawali, sadayana wae rawuh hadirin hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan sadayana pilihan Allah teristimewa, pilihan Allah terbaik, kalayan diguyur ku barokah sehat sadayana, amin. Sing barokah rezekina, barokah ilmuna, barokah ibadah taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala, kalayan dipaparin piala agung putra putri anu saleh salihah berakhlakul karimah. Ibu-ibu, bapak-bapak sadayana, daramang sadayana ibu. Alhamdulillah bila wangki dia irodah Allah diaturkeun ka urang sadayana bahwa di tempat an mulia ieu urang ngabuktoskeun sebagai hamba di sisi Allah, badai ngabuktoskeun kehambaan di hadapan mantenna, ngadamel nilai kumerep ke hadapan Allah anu parantos diwangi kamari kalayan dibuktoskeun di bumina Ibu Hajah Omah ulah Bapak Haji Ujang ngalangkungan Bapak Haji Baban sareng pengrengan. Eta sadayana nilai perjuangan hamba-hamba Allah anu hoyong diajar kumerep ka Allah
ngalangkungan ngabukteskeun kahambaan di hadapan manten. Mudah-mudahan pengorbanan ibu hajah omah miwah ibu miwah bapak Ujang, Bapak Haji Ujang dirojong ku sadayana nu rawuh di hak telah barokah. Pengorbanan, kecintaan, perjuangan anu parantos ngaluarkeun harta, tenaga, emutan, ruang jeung waktu, mudah-mudahan dibalas ku Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Amin. Kain panghaturan panampi qabul ti Allah sehingga nilai amal anu pinter mulyana eta tetap diabadikan ku Allah. Anu layak masuk surga Allah sareng layak liko bertemu bersama Allah. Amin. Nah, dina waktos anu ayeuna panginten ieu sadayana bade sami-sami ngareurah-reurah ngagairahkeun ekspresi kecintaan urang ka Allah sareng ka Rasul Allah anu dipasihan tema biasana memperingati Maulidur Rasul atau napi mauludan. Leres gitu. Leres ieu teh mauludan leres. Maulid berarti isim zaman. Jadi waktu dilahirkan. Maulud anu dilahirkan. Sahan dilahirkan teh dina bulan anu suci Maulud teh buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekspresi kecintaan ibu tumampi kana ajaran mantena. Bahkan ibu kenal ka Allah nu Maha Gaduh, bahkan bapak kenal ka Allah anu Maha Sampurna. Nalangkungan dilahirkeun anak mantena. Sungguh luar biasa. Padahal pami diukur ku jarak biasa 10.000 kilo dari ibun lalareun, ya lalareun ras sampai ke Madinah Al-Munawwar. Tapi dengan kehendak Allah, iradah Allah anu katutup ku ruang jeung waktu tersambung. Apa yang ada di Madinah Al-Munawwarah dengan apa yang ada hamba di lalareun ibu dia. Alhamdulillah, eta karunia Allah luar biasa. Dari sudut radius kilo atau napi jarak. Apalagi kalau nuriyah Rasulullah, sinar agamanya yang jauh tak terhingga padahal dekat tanpa batas. Bahkan Rasul Allah sabada diutus syariatna mualif putus-putus dugi ka dinten kiamat. Maka Bapak Ibu termasuk yang menyambungkan risalah Rasulullah dihadirkan di tempat anu mulia ieu. Sungguh rek teu bahagia kumaha keadaan ibu yang udah 1442 hijrah, dari hijrah saja sabada Rasulullah, terus dari radius kilo jarak 10.000 kilo lebih sampai ke ibu, tapi ibu tetap tersambung bersama channel dan frekuensi Rasulullah. Luar biasa panghaturan Allah kalau ditingali ku cara pandang agama atau nanti dimensi agama. Maka ibu bapak di dieu teu panasaran hujan gerimis mengguyur kita, tapi cinta mual mata kelapu resbu jeung mual lekang karena panas, mual lapuk karena hujan. Sabab benih-benih cinta ka Rasulullah nutos aya dina qalbun ibu, qalbun bapak, para masyayikh, para murabbi terus menggelora. Inilah hakikat cinta. Yang sadar ibu jeung bapak abdi sadaya di dunia ieu kur hanya sementara moal salilana. Tidak ada yang abadi di dunia ini. Berapa ribu raja, berapa ribu penguasa, berapa ribu pengusaha yang sukses, tapi sudah tinggal cerita sekarang. Tinggal sekarang kita yang mengalami dan kita yang taklif oleh hukum syarat. Oleh karena itu maka sungguh luar biasa nikmati, resapi bahwa kumpulan ibu ieu, ekspresi kecintaan bapak sareng ibu ieu adalah berarti di sisi Allah. Amin. Anu bakal diabadikeun ku Allah. Maka lamun teh mah aya nu arapaleun maranehanana nun jauh di sana. Arti di sana bisa jarak, arti di sana bisa hijab yang tertutup hijab. Lamun teh mah arapaleun maranehanana
yang tidak mengenal kemahabenaran Allah dan kemahabenaran Allah mengutus Rasul Allah, lalu Allah membukakan hijab sehingga merasakan apa yang ada di dada bapak, apa yang ada di dada ibu, ekspresi kecintaan karena keimanan ibu dan bapak kepada Allah dan Rasulnya, sehingga mereka misalnya dibukakan hijab, naon aya di dada ibu, naon aya di dada bapak dina waktu ayeuna. Walaupun mereka memiliki intan berlian seluas pantai lautan ataupun uang triliunan dolar yang mereka banggakan, yang mereka angkuhkan, tiba-tiba dibuka hijab. Apa yang ada dalam dada bapak, apa yang ada dalam dada ibu, mesti mereka pada saat-saat sekarang ini, mesti mereka akan terkoboh-koboh ingin membeli dan menukarkannya dengan apa yang ada di dada bapak dan ibu. Jadi dahsyat luar biasa naon aya di diri ibu. Dan kalaupun mereka harus mengantri memenangkan keimanan, keislaman, keihsanan, kekuatan ruhani mengingat Allah, kekuatan ruhani mencintai Rasulullah, lalu Allah kasihkan melalui misalnya harus antri, mesti mereka akan rela mengantri walaupun puluhan tahun. Naon margina bageun? Margi nu aya dina dada ibu keimanan, keislaman, keihsanan, kamahabahan kadituna kamarifatan eta bakal diabadikeun ku Allah. Amin. Bakal diabadikeun ku Allah. Sabab untuk menghadap Allah itu dengan kapasitas Allah, bukan kapasitas hamba. Kalau kapasitas kita sehebat apapun, kekuatan, kekayaan, kepopuleran, hampa sirna tidak akan menembus ke alam malakut. Apalagi jabarut, apalagi lahut. Tapi kecintaan ibu, keimanan bapak, sadayana dirasakan karena kekuatan mahabbah ma'rifat ka Allah. Lamun cik bahasa orang thariqah, orang tasawuf mah biquwati dzikrillah, ku kekuatan elingna bapak sareng ibu ka Allah, maka itulah yang akan diabadikan Allah. Alhamdulillah, nikmat luar biasa. Di dunia kur sementara 70 tahun tos loba nu dipanen, 80 komo laras pak da sing sabaraha puluh beberege oge urang geus melewati umur 80-70 tahun tetep we anggar aya kacirina laras pak. Misilna bapak-bapak geus umur 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, keukeuh hayang seperti anak muda 30 tahun, boh ibu-ibu sami, sehingga menggunakan kekuatan dokter kecantikan. Nah, supaya ia ulah keriput, supaya ia ulah pareot, ulah kenyot. Nah, sementara yang bisa kuat hanya sebulan 2 bulan, tapi tetap nampak kelihatan. Yang umur sudah 80 tahun itu bahkan tetap umurnya udah tua, udah kakek-kakek dan udah nini-nini. Leres pak. Aku sabab gitu jangan tertipu dengan keadaan bahwa hirup kurang di alam dunia teh moal lila, sementara bakal balik bageun mual salilana, sehebat kehebatan, kecantikan, ketampanan ataupun kekayaan mual abadi, mual salilana, tetap kurang bakal balik. Kusabab gitu, lamun bapak ingin tetap tegar kuat, kecantikan bapak akan lebih cantik, ketampanan bapak akan lebih tampan, kecantikan ibu akan lebih cantik, kekayaan bapak ingin lebih kaya bahkan abadi, maka relung jiwa bapak hidupkan dengan mengingat Allah. Karena nu dimaulidkeun ku urang, nu diperingati maulidan mauludanana nyaeta seorang hamba yang mengajak kita untuk keabadian kepada hadapan Allah. Kumargi kitu mudah-mudahan urang sadayana mendapatkan apa yang dibawakan oleh Rasul Allah. Amin. Yaitu apa yang dibawakan oleh Rasulullah? Tadi kan yang dibaca oleh para masyayikh, para murabbi, Al-Marjanji. Di Al-Marjanji ada kalimah sejarah Rasulullah yang begitu agung dan mulia sejarahnya, dari mulai dilahirkan sampai akhir kan. Tapi ada esensi Rasulullah yang ada di dalam qalbun Rasulullah apa? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhkurunallaha fi kulli ahyani. Sur bapak ibu salena Allah. Leres. Kabuktosan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikir ka Allah dina sanes kanten kaayaan, itulah kemuhammadan. Tatkala ibu mencintai Muhammad, cintai apa yang menjadi uswatun hasanah,
Muhammad. Karena Muhammad diutus oleh Allah untuk membuktikan sebagai hamba di hadapan Allah yang menjadikan uswatun hasanah, suri tauladan, maka intina adalah itu kalimat la ilaha. Tadina proses Kanjeng Nabi Muhammad ngamesrai umat di zaman di Mekah, waktu sarita Kanjeng Nabi Muhammad berdampingan dengan dulur-dulur, wargi-wargi, tatanggi Kanjeng Nabi Muhammad, yaitu saudara semuanya Kanjeng Nabi Muhammad, bani itu, bani iya, bani sadayana, jadi wargi Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad telah memperlihatkan keberhasilannya sehingga dikatakan oleh mereka bahwa Nabi Muhammad adalah terpercaya. Maka tatkala Nabi Muhammad menengahi orang-orang yang sedang konflik, termasuk Parbut Hajar Aswad, maka muncullah Nabi Muhammad dengan permintaan para ketua bani. Ternyata semua disapa dan semua dimesrai, yang akhirnya didudukan, diletakkan Hajar Aswad dalam satu tempat ataupun satu wadah. Bisa dikatakan sorban, bisa dikatakan tempat sesuatu yang dimuliakan waktu itu. Maka disuruh pegang oleh semua bani, 4 bani. Akhirnya Nabi Muhammad mendapatkan pujian, pengakuan karena akhlak beliau yang tidak mendiskriminasi, tidak sifatnya naon mudahana untuk meminyakan, tapi Kanjeng Nabi Muhammad benar-benar memesrai seluruh komponen. Maka disebut Kanjeng Nabi Muhammad waktu sarita disebat Al-Amin. Leres Bu? Al-Amin. Lami-lami Kanjeng Nabi Muhammad begitu dia mendapatkan ketentuan dari Allah, yaitu wahyu bahwa Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi dan menjadi rasul. Yang pertama diletakkan di Gua Hira yang telah Allah firmankan, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, dan seterusnya. Maka setelah itu terus berproses, akhirnya Nabi Muhammad menyatakan tugas suci dari Allah. Pertama di kalangan saudara mereka, di kaum Quraisy, maka Kanjeng Nabi Muhammad lami-lami menyatakan di pasar-pasar, di tempat halayak jalmi anu seueur, kumaha sur Kanjeng Nabi, ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a, wahai sakabeh manusia sanyanyana kaula teh rasul Allah keur sakumna alam. Masih biasa-biasa. Tatkala Rasulullah menyatakan Rasul Allah, menyatakan Nabi Allah, maka Rasulullah diperintah oleh Allah harus mengungkapkan yang amat sangat prinsipil bagi seorang hamba menuju Tuhannya. Apa? Maka Rasulullah di tengah halayak manusia yang banyak kumpulannya, Rasulullah nyarukeun, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, qulu la ilaha, hei sakabeh manusia ucapkeun ye sanyanyana teu aya di pangeran wajib diibadahan illallahu angin Gusti, lain Lata, lain Uja, lain Habalul A'la, lain gunung, lain lautan, lain bulan, lain bintang, lain oge matahari, tapi Allah nu kagungan la ilaha. Muncul kecemburuan mereka, bahkan rela mereka berpisah dari persaudaraan, bahkan mereka rela mengorbankan tenaga, harta, bahkan nyawa. Untuk apa? Untuk memusuhi Muhammad, untuk meninggalkan Muhammad, untuk mengejar Nabi Muhammad, bahkan merencanakan untuk membunuh Nabi Muhammad. Karena apa? Hanya satu kalimat mereka. Tapi di sisi lain pengikut Nabi Muhammad pun rela mengeluarkan tenaga, harta, pikiran sekaligus walaupun nyawa. Harta dan tenaga siapa? Yang pertama Ummul Mukminin ataupun Ummul Mukminin, manusia terpilih, manusia penolong agama Allah, penolong Rasulullah. Siapa? Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Rela anjeuna ngabelaan Kanjeng Nabi Muhammad, hartana, tanagana, emutanana, padahal anjeuna seorang konglomerat yang sukses di Mekah itu.
demi agama Allah dibawa Rasulullah, anjeuna rela dikeluarkan semua. Mudah-mudahan ibu-ibu hadir di dia bergabung bersama Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Amin. La ilaha kadinya bagus bisikna. Terus para sahabat mengikuti Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan seluruh para sahabat yang mengikuti beliau. Itulah inti kalimahnya la ilaha. Sabab belum tentu make gawang kena bisi campur aduk kaditu kadina. Jadi intina nu dicana ku Kangjeng Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad maulidan atawa mauludan teh naon? Kalimah agung, kalimah sakumaha pidau mantena, afdalu maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha nupang afdolna ku kaula diucapkeun jeung ku para nabi samemeh kaula ti kawit Nabi Adam dugi ka mantena jumlahna 124.000 nabi dan rasul. Inti kalimah semua kebaikan, inti kalimah takwa, inti kalimah dakwah, inti kalimah segala bentuk kebaikan afdalul hasanah, yaitu la ilaha illallah. Kan ku ibu kayak diucapkan, ku bapak kayak diucapkan, berarti tersambung. Mudah-mudahan nu dituturkeun jeung nu nuturkeun biasana ngahiji Kangjeng Nabi Muhammad nu jadi contoh, ibu bapak di lalareun ibu nu dicontohan, maka logis jeung layak nu nyontohan jeung nu dicontohan babarengan sapapaosna. Amin. Di dunia babarengan jeung sinar agamana, di akhirat babarengan di surga Allahna. La ilaha eta intinanya mana nu sanes-sanesna eta dalam koridor kemahabenaran Allah dan Rasulna. Maka walaupun bapak sehebat apapun kekayaan, walaupun ibu sehebat apapun kepopuleran, walaupun bapak dan ibu sehebat apapun kepintaran, belum bersimpuh di haribannya mengakui keesaan Allah dan utusan Allah, maka amalnya hanya biasa-biasa saja, populernya hanya untuk manusia dan manusia, tidak menembus malakut, tidak menembus jabarut, hanya ada sifatnya puji dan pujinya untuk di alam mulki saja. Naon margina? Hoyong sadena abadi, hoyong sadena manfaat, hoyong maslahat, hoyong. Berlabuhlah dalam kemahabenaran Allah dan Rasulnya, maka pintu gerbangnya asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itulah tiasa berbagai hadis, tiasa berbagai kalamullah kita ungkapkan, kita hafalkan, tapi belum dibuka niat benar syahadat. Maka sebelum mengucapkan itu, walaupun sudah mengatakan berbagai sifat-sifat beliau, maka itu tidak menjadi sesuatu yang akan abadi. Misal nyebat ya Rahman, ya Rahim, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, udah paham bapak, tapi bapak belum mengucapkan la ilaha Muhammadur Rasulullah. Rahmannya Rahman mana? Di zaman dulu, di zaman Rasulullah, tatkala orang udah mengenal Rasulullah lalu mengatakan ya Rahman, maka Rahmannya itu adalah apa? Sifat untuk mausuf. Siapa yang disifatinya? Dat yang maha memiliki, dat yang maha menciptakan, dat yang maha memberi, bahkan dat yang maha menentukan. Siapa dat yang maha menciptakan seluruh alam semesta? Siapa dat yang maha memberi itu? Jenenganana saha? Allah. Tatkala mereka tahu, diimani, terus dijalani, maka Rahman berarti menyifati dat yang namanya Allah, maka berarti membaca Rahman. Tapi tatkala mereka belum mengenal Allah, belum mengenal la ilaha, nyebut Rahman, kata mereka orang-orang kafir Quraisy, Rahman mana? Rahman orang Kufah, Rahman orang Yaman, masih abstrak. Maka tatkala mereka setelah mengenal la ilaha, maka seluruh sifat
terbawa. Maka tatkala ibu mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, berarti ibu geus ngamakripatkeun sakabeh nami nu 88, berarti ibu ngamakripatkeun sifat anu 20, wujud qidam baqo mukhalafatulil qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basor jeung saterasna. Tatkala disentuh itu seperti abi nyebatkeun ieu masjid naon Bu namina? Masjid Al Barokah. Semua yang ada dalam Masjid Al Barokah terbawa. Rek WC na, rek jamna, rek lomari na, rek sajadahna, pintu WC, pintu masjid geus kabawana. Leres. Tapi lah menyebutkan WC mana? Panto mana? Maksudnya panto imah, panto masjid. Panto. Tatkala disebut Masjid Al Barokah, berarti semua unsur yang ada di Masjid Al Barokah terbawa. Tatkala Bapak mengucapkan la ilaha Muhammadur Rasul, semua sifat Allah kacana, asma Allah kacana, sadayana kacana. Tapi eta teh lamun cocok ucapanana jeung ingetanana. Leres Pak? Ucapanana la ilaha, nah, hatena oke, makrifat ka Allah bikuati dzikrillah. Maka sahadatna oke lain kur sahadat saraan, tapi geus nepi kana sahadat munjin. Sahadat saraan kadar-kadar ngucapkeun asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasul di hukuman we Islam. Da geus ngucapkeun sahadat ulah di hukuman kafir kade nu geus ngucapkeun sahadat. Fahkum bidawahir, hukuman ku dohir. Walatahkum bisaroir, ulah ngahukuman rahasia. Ngan individu masing-masing diri urang uninga. Leres Bu? Aya nu uninga bohong jeung jujurna diri batur ku diri batur jarang, kecuali meureunang eta mah sawangan jeung sangkaan paling paranormal jeung sabangsana. Kecuali jalmi-jalmi nu tos dibuka ku Allah putuh. Maka hukumanana hukuman dohir. Oh iya Islam, oh iya geus iman ka Allah, geus ngucapkeun syahadat mah sah ngawalian, sah pepencitan. Leres kitu? Sah jadi saksi. Maka itulah syahadat syar'an. Maka ibu hoyong salamet syahadat, amin. Bapak hoyong salamet syahadat, bapak hoyong salamet salat, ibu hoyong salamet salat. Munjinkeun salametkeun. Ngan munjin moal anu apal diiwati dirina jeung Allah. Sabab eta mah rahasia qalbun ibu, sabab eta mah rahasia qalbun bapa. Urang teh sering ngucapkeun la ilaha illallah, tapi teu sadar hate teh sok loba patoja iya. Naon nu diucapkeun teh teu akur jeung nu diucapanana. Sok aya kitunya. Sering kan ngucapkeun la ilaha illallah, la ilaha, tapi hate ngagentayang. Leres ka mana wae ngalayang ke diucapkeun la ilaha illallah, diondang kudu tahlil tapi hate ngaprak la ilaha illallah. Jeung naon eusi senek la ilaha illallah, tempe enok atawa lauk la ilaha illallah, piraku teu make daging la ilaha. Tur sok kulutuk kitu sok aya teu aya, sok aya da malah anu apal diwati urang kan nya. Matak namanya garumujeng itu udah ngaku da urang nu sok kitu. Leres lamun lain ku urang diubaran ada ku saha. Leres matak ngucapkeun la ilaha illallah penuh dengan penghayatan, keyakinan. Anapun batur nu resep nu teresep eta mah terserah. Beda-beda nyawa, beda raga. Da urang nu butuhna, da urang nu apalna karena penyakit diri. Nah, eta dinamian dikir adat. Dikir adat salat make bakal salat adat. Ari salat adat kumaha? Salat adat usolli fardhu dhuhri arba'a rakaati mustaqbilal Ka'bah makmuman lillahi ta Allahu akbar. Diperem-perem hayang eling, diperem-perem hayang bener. Begitu dibukakeun panto, dibukakeun soca urang Allahu akbar, geura aya lelewa nu dihareupeun jajaran urang make kaos aksarana Hajiah Ajinomoto. Begitu bray dibaca Hajiah Ajinomoto, Hadiah Ajinomoto. Aing teh pagawean ngabaso tapi kunaon hari hadiah beunang ku maneh. Nu dibaca naon? Inni wajah tu nu dibaca nama alus. Inni wajah tu wajhiya lilladzi fataras samawat jeung saterasna Fatihah.
ledok dibaca pasehat bener ucapanana badan geus ning barep ka Ka'bah bener ka kulon ti urang mah laras Pak. Terus ilmu tauhidna ilmu fikihna laras ilmu tajwidna laras tapi hate malawidang ger mikiran untung batu telila abus deui kana pikiran urang naon keur maca Fatihah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim kuduna mah ari sadayana puji lillahi eta kagungan Gusti Rabb sakabeh alam nah nu dipikiran kalah nu lain-lain. Aing teh 3 tahun deui kiritan ka Indomobil, aing teh 3 tahun deui kiriditan ka ACC. Per bulan sakieu jadi berarti urang teh geus 1 tahun satengah. Nu dibaca mah Fatihah ledok, nu dibaca mah kulhu ledok, tapi hate gentayangan teu eureun-eureun. Laras, sok aya nu kitu sok aya. Sedangkeun ari salat cik ilmu fikih naon muftatahatun bitakbiri wa muftatamatun bitaslimi. Anu dikawitan salat cik ilmu fikih teh nyaeta dikawitan ku ngaoskeun takbiratul ihram Allahu akbar diakhiri ku awe salam. Nah ari urang dimimitian nyebutkeun Allahu akbar dina lamaina hate mimitian hayoh maca hadiah ajinomoto dina kawis batur terakhirna beres salam urang kabawa kabe jumlah kiriditan jeung lain-lainna sok aya nya. Nah eta teh teu acan munjin wajar terus ingetan mah da manusia ngaranna ge leres Pak wajar ngan teu wajar lamun teu apal pangbalikan ngan teu wajar lamun salilana kitu kusabab kitu maka dalam Islam ada dimensi 3 dimensi sementara dimensi ilmu fikih ilmu tauhid ilmu tasawuf nah, maka ilmu fikih bacaanana sing bener kiblatna sing bener leres pakaian anak sing bersih tempat lagi sing bersih diatur ku ilmu fikih ilmu tauhid tasdikul qasdi sihatul akli benerkeun tujuan jeung sehatkeun akidah ulah katumpangan ulah mustarok ulah dua adep-adepan tasawuf akhlak dipayunan Allah jeung diparuyunan makhluk Allah hijikeun sadayana teu aya nu langkung penting dan sadayana ge penting bagian jasad bagian ruh bagian kolbun bagian ruh bagian jasad sing bersih jasadnya bagian kolbun sing bersih hatena bagian ruh sing bersih ruhna engke bakal tembus kana sir rahasia akhirna mahabbah ma'rifat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah bekal Maulidur Rasul anu ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi la ilaha amalkeun lestarikeun rek mana pangbalikan urang di dunia mualilah di akhirat abadi sapapaosna. Laras di dunia mah senang jeung susah silih genti, poek jeung caang silih genti, pujian jeung cacian silih genti, hirup urang seakan-akan hayang salilana ngeuna, hayang salilana nikmat, tapi fakta kahirupan teu nu kaya, teu pejabat, teu popularitas, susah jeung bungah tetep nyorang. Laras maka tatkala ibu naon bergabung bersama Nur Muhammad naon nu dicana ku Kangjeng Nabi Muhammad diusahakeun diperjuangkeun akhirna diamalkeun dilestarikeun diistiqomahkeun maka ibu bergabung bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dirinya ibu akan mendapat keabadian di sisi Allah. Amin. Bingungna di rahmat Allah bungahna di rahmat Allah sabab naon sabab dimunjinkeun dikirna na ucapanana la ilaha nah hatena kumarab dumeheus ka hadapan Allah. Maka dalam perspektif thariqah ataupun perspektif tasawuf ada dikir yang diucapkan ada dikir yang diingatkan. Dikir yang diucapkan la ilaha dikit yang diingatkan dikir yang diingatkan fi'lul qalbi ma'rifatullah gawe hate mengenal Allah kunaon mengenal teh bi kuwati dikrillah ku kakuatan eling ka Allah dihaturkeun ditanamkeun ruhna sangkan kabawa di mana-mana keur dagang eling ka Allah keur emam eling ka Allah keur bungah eling ka Allah keur susah
eling ka Allah. Manfaat keur diri ibu, manfaat keur diri bapak, bakal abadi. Ilmuna jadi manfaat maslahat keur ibu, keur bapak, keur balarea. Lamun bapak ibu eling ka Allah, amin. Jabatanana manfaat maslahat keur bapak, keur ibu, bakal mawa maslahat manfaat keur agama, bangsa jeung nagara, amin. Itu inti Pak, itu inti. Karena kalimah hak, karena kalimah rahmat, kalimah najah, kalimah urwatul wusqa, kalimah thayyibah, kalimah rahmat, kalimah miftahul jannah, kalimah da'iyan ilallah la ilaha. Jadi teu kaget beli anu ngaos dikir aya rada suaraan la ilaha, nu suarana rada bedas sae, nu meusan ge sae, bahkan nu repeh ge sae, ari dibarengan ku dikir anu rahasia nyaeta nu hopi. Maka segala akan berlabuh dalam kemahabenaran Allah. Pantas bidahu Allah disimpan di surah Muhammad ayat ke-18, fa'lam annahu la ilaha tadinya. Udah ngakeun bager sanjanyana tingkah jeung kalakuan bapak, gerak jeung calik bapak, bungah jeung susah bapak, beurang jeung peuting bapak, bingung jeung bungah bapak, cicingkeun dina landasan kemahabenaran Allah la ilaha. Apalagi zaman semakin menggemerlap, zaman semakin mengkilap, zaman semakin mempesona, meninabobokan kita, dibikin malas kita. Akhirnya setiap zaman yang Anda duduki, semua yang Anda lihat, berbagai macam yang Anda lihat, mangga aya nama hiburan di mana-mana, laras Pak. Zaman tahun 70-an mah pada hiburan teh kami pajengan Pak Kiai hoyong ningali hiburan sesulumputan laras Pak. Ek ningali layar tancep kudu sulumput kumaha ari teu nempoda kabita di nempoda bisi era kacirian. Ayeuna mah teu kena susumputan pajengan Bapak MUI, Bapak santri-santri sadayana naon da geus saendina pesak masing-masing. Laras Androidna aya, laras media cetakna aya, tabloid naon deui, TV aya di mana-mana laras Pak. Tinggal pencet aya, hoyong ningali ka Jerman, hoyong ningali ka Amerika, hoyong ningali ka India, hoyong ningali Jakarta, pencet aya. Panyuguh di Allah semakin dipercepat, semakin diperlihatkan kepada bapak dan ibu, dininabogokeun ibu. Hoyong ilmu naon wae, hubungan ka bah Google laras Pak. Gampil kan? Biasa kan orang bari ngamam suuk, bari minum cikopi, tapi saya karena hati tidak ada merasa kita mengagungkan agama ataupun ilmu, yang ada masuk bersama kemalasan laras. Tapi zaman kapungkur bapak-bapak, ibu-ibu, para kiai, para sepuh sadayana anu kadang-kadang hese hayang muru pengajian, hayang pahareup-hareup musafahatan wayakdotan, hayang dipayunun seorang guru, hayang dipayunun seorang syekh, maka kadang-kadang berburu baheula-heula. Lamun geus magrib mimitina, kadang-kadang jam 5 geus dipayunun, geus di bumi laras. Lamun di Tasikmalaya mah aya kele, aya lodong keur ngawadahan cai laras. Paburu-buru rek hoyong pangpayuna. Tapi betapa beratnya untuk mengambil per huruf, satu huruf ke satu huruf. Tapi begitu masuk satu kalimat ataupun satu harap, maka masuklah bersama barokah. Sayang sekarang dipermudah dinamakan masuk bersama kemalasan. Karena apa gerangan? Karena tidak datang dari hati kecintaan, karena tidak datang dari hati kesungguhan. Oleh karena itu, maka hayu kita jangan terlena, bergabunglah terus bersama para ulama ubillah, ulamaul ilmi yang menjadikan warisan para anbiya wal mursalin, supaya kita tetap bersatu, bergabung bersama para kekasih Rasulullah, hakikatnya para kekasih Allah. Bihaqi la ilaha kadinya bager sok ibu bapak nikmatinya, kurang dakwah sadayana sasarengan. Akang abi dakwah kumaha, abi mah teu tiasa ngaos Quran, teu tiasa ngaos hadis, teu tiasa ngaos berbagai kitab, tidak menutup kebaikan,
Allah menebarkan kebaikan, cinta kasih sayang Allah yang ditetapkan kepada Rasulullah untuk rahmatan lil alamin. Karena Rasulullah diutus oleh Allah untuk mencapai rahmatan lil, inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Sabab Kangjeng Nabi Muhammad diutus teh kangge rahmat pikeun sakumna alam. Kumaha carana saur ibu teh? Kumaha carana? Ibu kagungan HP-nya masing-masing kagungan. Bade HP jadul, bade HP Android. Kagungan, manfaatkan Bu, diangge dakwah supaya ieu wengi teh penuh barokah. Jadi aya hasilna. Ibu kagungan putra di Surabaya, ibu kagungan putra di Jakarta, ibu kagungan putra mungkin di luar negeri, maka teka rasa ngetik satu kata dua kata, Dek, Neng, sayangku sehat ya, terima kasih, mudah-mudahan Neng selalu disehatkan oleh Allah, tapi Neng awas ya lupa sholat. Dek, awas ya, lupa baca Al-Quran. Itu luar biasa Bu, akan menjadi kesaksian nanti di hadapan Allah bahwa ibu adalah da'iyan ilallah, bahwa bapak adalah da'iyan ilallah. Amin. Mudah-mudahan manfaatkan HP ini, karena ini untuk berkompetisi dengan mereka-mereka yang tidak mengimani pada Allah dan Rasul. Maka ibu pun berbuat. Ibda binafsika, awali dari diri ibu, awali dari diri saya, awali dari diri bapak-bapak, untuk anak kita sementara. Pertama untuk anak kita, karena ku angpusakum wa ahlikum naro. Karena pertama dakwah adalah untuk anak kita, untuk saudara kita terus. Maka manfaatkan HP ini. Dek, Neng, awas ya kalau mau ke Jakarta ataupun ke Surabaya, jangan lupa mau kena tekeng lali mau kena, mesti menjawab. Neng yang biasa-biasa belum masuk ke relung jiwanya keimanan keislaman yang kokoh, jawabannya mesti begini kadang-kadang, alah mama papa gak usah ribet-ribet bawa mukena, kan di setiap rest area juga ada kan gitu. Nah, maka jawab deh ku ibu bapak, walaupun gitu mah teu acan niat, sabab gitu sok bawa bacana. Berapa orang yang suka Maulidur Rasul, yang suka setiap bulan pengajian, berapa orang anaknya yang sudah berani membawa mukena tatkala berangkat, berarti sudah masuk dalam program kehidupan dirinya, berarti sudah muncul integritas keislaman yang benar, bahwa ini rek sadeung wadegeun salat iwati jalma anu geus wauh kana eta salat, berarti anu geus boga agama. Ku sabab kitu maka sok tebarkeun rahmatan lil alamin ka putra urang, ka incu urang. Komo lamun geus nepi poho maca poho mawa Quran nepi ka degdeg ngadegdeg rumpah rempeng rawah riwi. Geus aya di Ibun anu kejadian bahwa poho maca Quran rek init-initan ka mana, ka Surabaya, ka Jepang, ka mana wae hilap rampang rempeng nepi kakeun balik deui. Geus di Jakarta balik deui ka Bandung aya kitu moal. Rasana duka sajuta hiji malares Pak. Karena naon rampang rempeng? Karena poho Quran teu kabawa. Karena emut dina maulidan saur pidau para ulama, duru ma Allah, duru ma kitabillah, muter anjeun di muka bumi ini tuluy bareng anjeun jeung kitab Allah dimanapun. Segi maknana ataupun bentuk barangnya mangga eta mana wae. Tapi lamun poho HP Android garo singsa teu puguh rampag rempung ka mana balik deui bisa. Lamun seorang dunungan majikan anak poho akhirna nanyakeun ka pamajikanna, di mana HP kuring, di mana HP kuring, geger teu puguh rampag rempung, akhirna deureun pasea. Akhirna babu teu boga dosa disemor, disemblok ku pasea. Kunaon? Disemblok ku bahasa. Di mana? Pangneangankeun jeung sabangsana. Itulah fakta yang ada. Berarti lamun rek dilemuti ku urang, arek dimuhasabah, rek dievaluasi kana diri urang. Sejauh mana orang milu maulidan, sejauh mana orang memperingati rojaban, tapi can jadi karakter akhlak dina diri orang leres Pak. Karena apa? Karena hati belum memunculkan girroh, rasa kecintaan, hub kepada Allah dan Rasulnya. Kusabab kitu kalintang peryogina hati kudu dipelakan. Dipelakan kunaon? Sidqatallah wa man ahsanu minallahi sidqatan wa nahnu lahu abidun. Celupan Allah
stempel Allah na kolbun ibu na kolbun bapa ku dikerullah sok tetapkeun dina kolbun ibu supaya hirup eling ka Allah nu diucapkeun mah di kamari urang geus apalna tapi nu diingetkeun mana barangna lamun teu ditetapkeun ku kolbun urang ku ruh urang yang ada adalah ilusi, imajinasi, ngalayang diteken ku akal pikiran urang. Teu nepi-nepi ka Allah. Anu akhirna terus dibawa ku bayangan jeung hayalan. Maka tatkala ditetapkan dina qalbun ibu hudurul qalbi ma Allah, hadir hate ibu eling ka Allah, keur maca Quran eling ka Allah, keur maca deba eling ka Allah, karena mobil karena pesawat eling ka Allah, sabab kolbun ibu kolbun bapa geus diperlakan dikrullah. Amin. Nah ya kan secara teori heula we nya punten. Penasaran taroskeun mudah-mudahan. Sakabeh kitab sakabeh ilmu nuduhkeun eling ka Allah, sakabeh kakayaan kakuatan kamegahan keur ngawawuhkeun diri bapak ibu ka Allah. Dipercepat. Lamun zaman baheula urang hayang surat menyurat boga budak di Surabaya boga budak di Aceh kudu minimal 2 minggu ka kara tepi leres Pak, minimal sabulan. Ayeuna mah teu nepi ka 3 menit reka Jerman, Amerika, Malaysia, komo di jero negara Indonesia antara provinsi teu mencapai 1/2 menit leres nepi. Baheula mah kudu nutu, kudu ngagero, kudu ngisikan, tuluy diabuskeun kana asepan, prosesna lila kakara bisa kadahar leres Bu. Ayeuna mah tinggal nyolokeun kana listrik Magicom tunggu sababaraha menit tinggal urang ngadaharna leres. Ngan kadek katipu kusabab semakin dipercepat anu tadina poek jadi caang ayeuna mah sabab listrik di mana-mana brui-brai kade bager eta teh cara Allah mere jalan ka manusia sangkan manusia supaya mengenal Allah. Wa yadribullahu al-amsala lin-nas wallahu bikulli syai'in alim. Allah ngalipat gandakeun perumpamaan eta teh teu aya deui dalinjang sapi lain jang embe lain jang hayam hakikatna bajang manusia supaya manusia menuju Allah, supaya manusia makrifat ka Allah gitu maksudna eta teh Nur Muhammad bager. Sangkan ruh Nur Muhammad bergabung dalam ruh Nur ibu anu akhirnya bapak akan mengenal Allah, hakikat kemahabenaran Allah mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tapi ieu mah kadang-kadang kaget jeung ajaib. Aya seorang tokoh Bapak Amil Bapak bebeja jeung bapakna ka paajengan minta doana. Kumaha minta doana? Bapak Kiai, Bapak Ajengan, piduana pun anak bakal ditikahkeun dinten Kemis. Kok didoakeun pisan luar biasa. Mudah-mudahan nikah penuh barokah Allah. Nah, tos dinikahkeun jatuh keramik ijab kabul jeung sabangsana. Nah, 2 minggu kemudian poe Kemis eta datang deui eta bapak ka Bapak Ajengan, Pak Ajengan abdi teh saneh teh isi dongkap penuh kadua kalina nyuhunkeun di piduana. Naon kitu? Muhun hayang didoakeun we itu pun anak parantos ngalahirkeun 2 mingguan kamari. Mudah-mudahan eta mah ulah Gusti. Amin. Nuntos tobat we bageur. Terus inilah zaman. Karena semuanya ada daya rangsang, ada ujian. Apa yang kita lihat, apa yang kita dengar itu ada daya tarik menarik, Pak. Daya tarik menarik, semuanya membingungkan, semuanya menarik semuanya. Anu akhirna nu tadina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah sabab loba nu ditempo ayeuna kumaha lamun bapak-bapak nu ditempo dana sinetron loba nu araneh kan kala sori melebihi daripada yang di rumah anu akhirna ngaprak pikiranana keuning hareupan mamahna oge teu ngalayang ka ditu ka dieu. Seperti bapak ibu keur dahar peda anu dipikirkeun sate rek dahar jeung peda moal Bu moalnya. Eta teh biasa manusia direbut ku berbagai penglihatan dan direbut ku berbagai pendengaran. Teu aya deui cara dudukan dalam Islam, dudukan dalam kemahabenaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang akhirnya itu semua jadi ujian, anu ngajadikeun ujian bahwa nguji karena integritas urang iman itu bener atau henteu.
maka nyuhunkeun tulung ka Allah, bari dikir ka Allah, la ilaha, hirupkeun hatena eling ka Allah, baca ku rangkaian berapa pujian ka Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha, baca hasbunallah wa ni'mal wakil. Nanti ada inspirasi, ilham dari Allah untuk mengokohkan jiwanya. Nanti akan ada inspirasi, kekuatan yang akhirnya membentuk karakter, yang akhirnya Bapak punya pegangan. Dengan seok-seok rupa-rupa global, gejolak anu aya dina tempo, anu aya dina kukupingan, akhirnya Bapak membentuk insaninya yang sebenar-benarnya insan di hadapan Allah. Amin. Maka pidauh Kangjeng Nabi, kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah fakun ma'a man kana ma'allah fa innahu yusiluka ila Allah. Nah, kumargi kitu minimal untuk meminimalisir kita bergabung bersama orang yang mengenal Allah. Kun ma'allah. Pertama, urang kudu sapaposna berserta Allah. Lamun anjeun teu acan tiasa merasakan beserta Allah, maka beserta orang yang beserta Allah. Itu wasilah. Tatkala anjeun geus merasakan betapa lezatnya bersama orang yang bersama Allah, karena memang itulah fa innahu yusiluka ilallah, karena mereka itu adalah perantaraan kita dengan Allah. Maka dengan berjamaah seperti ini, mudah-mudahan kita termasuk fa innahu wasiluka ilallah. Amin. Anu janten wasilah abi jeung bapa micinta Kangjeng Nabi, mincinta para kekasih Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan akhirnya sohib tahum, yen bapak ibu di al barokah ieu sohib tahum, sedang menyertai mereka para kekasih Allah. Amin. Dimensi ruhnya sedang bergabung. Akhirnya arrabtahum, akhirnya bapak pun dan ibu pun diwaris oleh Allah melalui Maulidur Rasul pada malam yang mulia ini. Arrabtahum, akhirnya bapak akan kenal seperti kenalnya mereka kepada Allah. Amin. Kangjeng Rasulullah a'rafu billah, para sahabat a'rafu billah, para tabi'in a'rafu billah, para aulia a'rafu billah. Akhirnya bapak dan ibu pun tak ubah bergabung beserta mereka. A'rafu billah. Amin. Mengenal Allah. Maka menyatu bersama ulama ubillah, ulama ul ilmi, ulama yang mengenal Allah dalam relung jiwanya selalu cinta pada Allah, dan akhirnya ulama ul ilmi bersama juga, yaitu ulama yang mengetahui berbagai disiplin ilmu. Itulah kemuhammadan, la ilaha kadinya bageun wala takunu kalladzina nasullaha fansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ulah kabuktian aranjeun kabeh seperti jalma nu poho ka Allah. Lamun anjeun poho ka Allah, maka Allah ge mohokeun anjeun. Lain Allah mah poho, lain Allah gaduh kasipatan ku poho. Kusabab anjeun poho ka Allah, Allah ge mopohokeun anjeun. Naudzubillahi min. Sehebat apapun kekayaan, kekuatan, jabatan, ilmu, popularitas, tatkala anjeun poho ka Allah, Allah ge poho ka anjeun. Kekayaan teu matak ngahalangan panyakit, jabatan teu matak ngahalangan panyakit, kepopuleran teu bisa ngahalangan panyakit. Geus datang waktu panyakit mah diubar aber ka ditu ka dieu oge teu matak sehat. Cik Allah sok rasakeun ku kakayaan anjeun nu ti kaula, tapi anjeun poho ka kaula, sok tulungan ku kekayaan anjeun, sok tulungan ku kahebatan anjeun, sok tulungan. Allah nyerahkeun kana akalna, Allah nyerahkeun kana dunyana, Allah nyerahkeun kana kekayaanana. Moal aya nu mampu. Sabab otoritas milik Allah. Yang menentukan milik Allah, absolut, tidak ada awal dan tidak ada akhir. Nu dititipkeun ka manusia, tapi manusia poho ka Allah, nasullah nya Allah ge poho ka anjeun. Naudzubillahi min. Hayang ka surga ku ilmu unggul tapi hate poho ka Allah, ilmu na ge nu Allah. Hayang ka surya ku kayaan unggul hanya sebatas dipopulerkeun jeung sabang-sabangsana, moal bisa nepi ka Allah tanpa rahmat ridho Allah. Kumargi kitu wahai hamba-hamba Allah, ayyuhas salik ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat, nikmati hidup ini, dekati Allah,
Bersama Allah tatkala Anda bingung, bersama Allah tatkala Anda pintar, bersama Allah tatkala Anda kaya, bersama Allah tatkala Anda tinggi jabatan, bersama Allah tatkala Anda populer, maka Anda akan manfaat di dunia, manfaat di akhirat. Amin. La ilaha illallah. Maha pidaul Allah. Fadkuruni adzkurkum. Sok aranjeun eling ka kaula, niscaya kaula ge eling ka anjeun. Amin. Tuh, lamun ibu eling, Allah geus langkung eling. Eling ibu kahartos hoyong naon? Mesti hoyong sesuatu. Hoyong ampunan, rumah sagede dosa, hoyong ridho, rumah abdi dipatian rezeki sakieu hebatna, hoyong rahmat, rumaos da abdi teh hoyong salamet dunia akhirat. Kabehanana ku Allah adkurkum, tatkala anjeun boga dosa datang ka kaula, kaula kanu ngahampuran. Gopur Allah. Tatkala anjeun hoyong ridho, memang kaula nu ngadidik anjeun, memang kaula nu nyehatkeun anjeun, memang kaula nu mere alam ieu sakabeh perkara dikahaturkeun ka anjeun, tapi anjeun hayang diridoan, cicing di dunia kaula, di bumi kaula, cicing dina kaayaan kaula ridho ka anjeun sabab anjeun datang ka kaula. Adkurkum kaula ridho, adkurkum kaula ngarahmat, adkurkum kaula nyalametkeun. Amin. Adkurkum kaula nyalametkeun dunia jeung akhirat. Bihaqqi la ilaha eta bageus esensi akidahna di dinya kadinya la ilaha illallah la mawjuda illallah nadamel Allah nu ieu abdi bakti kadat Allah calikna laparna kekeremekan patuanganana ibu can mam bapak can mam, maka dina muraqabah bapak jeung ibu ieu kabeh teu kaluar tina damel Allah la ilaha illallah. Tadinya bageus ibu dikir di masjid, ibu dikir di bumi, ibu dikir di mobil, ibu dikir di pesawat. Benda mati dan benda hidup diangkat saksi oleh Allah bahwa ibu termasuk dakirat. Amin. Benda mati ataupun benda hidup diangkat saksi untuk bapak bahwa bapak termasuk zakirin. Itu firman Allah. Wadzakirinallah katsira wadzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Laki-laki dan perempuan yang banyak mengingat Allah, maka aku sediakan apa? Pertama, aku sediakan untukmu manusia, karena banyak lupa dan banyak dosa, banyak mengingkari, tapi engkau datang mengingatku, tapi engkau datang mengingatku, maka aku sediakan maghfiratan, ampunan. Mudah-mudahan dina wengi ayeuna urang sadina keing ampunan Allah. Amin. Maghfiratan. Dan yang kedua, wa ajron, pahala azima, yang agung. Apa pahala yang agung? Ya udah, surga Allah. Amin. Tidak ada batasannya. Azim, kekal abadi. Itulah harapan kita sebagai hamba di usia yang hanya tinggal sisa kita. Mudah-mudahan Allah memberkahkan kepada kita, memberizinkan kepada kita, yaitu kapasitas yang datang dari Allah, yaitu dzikrullahi akbar, kapasitas tak terhingga. Maka layak yang menuju jauh yang tak terhingga, padahal dekat tanpa batas. Itulah dzikrullahi akbar, la ilaha Muhammadur Rasul. Tuluy dikir bapak, dikir ibu, dihirupkeun ku lisan ibu, la ilaha, diingetkeun kana hate, hatena hirup, anu akhirna nyambung duanana, dikir jahar, dikir kopi. Geus kitu ku Allah ditembuskeun kana ruh. Jadi ruhna hirup. Maka ruh ibu hirup eling ka Allah, ruh bapak hirup eling ka Allah, ruh abi hirup eling ka Allah, maka akan memunculkan Allah, akan merindukan Allah, akan mencintai Allah. Tulu cinta bapak ka ibu, tulu cinta bapak ka Allah, tulu cinta ibu ka Allah. Tos tidinya tina ruh, maka dikir terus akan menjalar. Akan menjalar bagaimana? Akan menembus, meliputi rahasia. Dinamakan dikir sir, yaitu rahasia. Lamun geus dibuka dikir sir rahasia ku gerakan lisan ibu jeung ku makrifat rasa bapak jeung ibu, maka ibu akan tembus,
apa yang dipandang mata dohir ini, kepada apapun ibu memandang, ke lautan, ke daratan, ke bintang, ke bulan, maka akan malatas tembus kepada pemilik semesta alam. Ningali gunung tembus kanu gaduhna, ningali laut tembus kanu gaduhna, ningali naon wae tembus kanu gaduhna. Suhudul kasroh fil wahdah, suhudul wahdah fil kasroh. Lalajo loba dina hiji, lalajo hiji dina loba. Itulah nurun ala nurin. Yahdillahu linurihi may yasa. Cahaya di atas cahaya anu masihkeun petunjuk Allah ka saha wae anu dikersakeunana. Siapa wasilahnya? Nurun, yaitu fauqan nuri. Siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasilah hakikatnya siapa? Ya Allah sendiri yang maha mencahayai, yang maha menciptakan cahaya. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Aya dina kolbun bapak, aya dina kolbun ibu, nyangan di mana-mana. La ilaha besok mualilah cing lebar-lebar kumargi kitu bapak ibu sok cintai Allah. Lamun ibu geus cinta ka Allah, bapak geus cinta ka Allah, lamun rek salat bakal mawa si batin, bakal mawa kana dohir. Maknya aing teh make pakaian kieu da boga aing nu alus leuwih ti kieu. Maknya kamari rekana kondangan pakaian panghebatna, banyak kamari dipanggil ku mitra usaha pakaian panghebatna. Ari kuring rek mayun kadat nu maha heman, nu maha sampurna, nu maha maparina. Aing basajan wae, sekali-kali nikmati sok make pakaian nu alus, mau kenal sae ning hareup mayun ka Allah, urasana lebih nilainya lebih kuat. Tapi saya lain berarti mahal mewah luar biasa. Saya emang masa kemampuan orang we laras anu saya suruh orang. Lamun bapak-bapak ibu-ibu tos kagungan mu kena 7 tahun candi ganti-ganti, coba reret ari pangeran reka undangan ka biasa pesta sabaraha kali ngagenti mu kena mah 8 tahun teu kareret-reret. Cik atuh raoskeun cinta ka Allah jeung ka Rasul teh ieu mah nya rek make pakaian budi kieu laras. Aku margi kitu genti cobi cempi cobi lamun aya teu aya mah sawios nikmati we nu aya leres. La ilaha kan biasana aya niat kan gitu. Nah, aya niat mesti aya kahoyong mah mesti aya jalan leres Pak. Ada kemauan mesti ada jalan. Itu implementasi tina cinta ka Allah jeung ka Rasulna kan. Pedare bila ugang jeung Nabi man ahabbani kana ma'ipil jannah. Saha bener sawai jalma cinta ka kaula bener-bener cintanya buat bebarengan jeung kaula di surga. Amin. Bukti cinta ka Rasul, maka cintai canak anu dihaturkeun ka Rasul, dinikmati ku urang. Sok nikmati ku urang. Bade netepan, bade ngaos, bade naon. Nikmati. Tapi konsentrasi urang sareng Allah sareng Rasulna, insyaallah bakal nikmat. Nikmati. Ah, kumargi kitu amalkeun, amankeun, lestarikeun. Jadi inti amanah ti Rasulullah keur nyarengan rasa bapa, kolbun bapa, ucapan bapa, kalimah intina la ilaha eta ngaliputan sakabeh kalimah thayyibah nu aya dina sakumna aturan Islam. So, bade ibadah haji bapak sareng ibu cana kemaha benaran Allah. La ilaha walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wajib karena Allah ngalaksanakeun ibadah haji anjeun ka jalma nu kawasa di jalanna. Karena Allah tetap. Nu salat karena Allah, karena la ilaha. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ari khashi'un teh naon? Mun anu husu, nu husu teh nu kumaha? Nu atawajjuh ila Allahi bil qalbi. Anu hatena nying hareup ka Allah ku hate kaikhlasan. Amin. At-tawajjuh ila Allah bil qalbi. Sedekah jariyah urang geus sabaraha juta, geus sabaraha miliar ikat karena dasar la ilaha. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Fi sabilillah teh eta teh makna kumaha benaran la ilaha. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى
lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. La ilaha memeh ka haji labbaik Allahumma labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. La ilaha mangga bari naon-naon jadi kabawa, mudah-mudahan amin. Rek hubungan jeung manusia, rek hubungan jeung dat Allah nu Maha Agung, tetap inti kalimah itu insyaallah. Insyaallah kacanak maslahat manfaat sakumna gerakan, pikiran, langkah jeung perilaku, gerak jeung caluk urang. Eta tujuan akhirna urang di akhir hayat ieu urang sadayana mudah-mudahan husnul khotimah. Amin. Eta pangintennya inti maulidan teh nyata wa kana sallallahu alaihi wasallam yadkurunallaha fi kulli yani. Jadi Kangjeng Nabi Muhammad eling ka Allah dina sanes kanten kaayaan. Maka dina salah sawieu waktos Kangjeng Nabi Muhammad kadongkapan salah sawieu sahabat naroskeun anu diriwayatkeun ku Abi Hurairah. Qala Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nah kitu kan. Terus ngadawuh Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala ngadau Abi Hurairah qultu kaula ngucap ya Rasulullah man asbabun nasi bisafaatika yaumal qiyamah. Ya Rasulullah saha nu pangpayun-payun ngengkeun syafaat salira dina poe kiamat. Qala ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha jalma nu ngucapkeun la ilaha khalisam min nafsihi anu kaluar tina hatena anu kaluar tina kaikhlasanana. Man qala ucapanana la ilaha maka amalkeun amankeun sabadana tepan la ilaha sakumaha neme di dieu sadayana khalisam min nafsihi kaluar tina hate anu ikhlas naon dzikir hafihi dzikir ka anjeun didinya balik ka anjeun keur kumaha wae insyaallah. Naon da malila bageur di alam dunia nu rasa aing hebat, rasa aing gagah, rasa aing kaya, rasa aing kuat, geus waktu ajal mah teu bisa ditahan bageut. Mobil ribuan sawah hektaran kabeh teu milu akhirna mah laras pak. Kumaha Allah geus ngaturkeun idza jaa ajaluhum la yastaghiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana mangsa ajal datang ka anjeun he manusia teu raja teu rakyat teu kaya teu miskin teu cacah teu menak teu jalma alim teu jalma awam teu jalma pinter teu jalma bodoh teu budak teu kolot geus waktuna balik bageun. Anu tadina anjeun memunculkan kesombongan keangkuhan pedah boga rasa hebat kuat gagah kaya perkasa jeung sabangsana mana bageun nyatana mah pisah raga jeung nyawa. Jangankan berlari satu jari jemari pun tak mampu menggerakkan. Mana ku batur digoyangkeun goyang kabehana teu bisa ngaliret teu bisa ngaliuk teu bisa naon-naon. Tangkarak bengkang abakika teu daya teu upaya ibak oge rame-rame dibawa batur leres pak tuluy akhirna digotong batur disolatkeun ge ku batur. Jadi kumargi kitu wae salik wae muslimin muslimat salat heula memeh disolatkeun ku batur ku sabab kitu disolatkeun ku batur akhirna di ruang batur. Mana hebat gagah kaya perkasa teh we manusia ternyata lain milik manusia, ternyata sadayana panghaturan Allah, kagungan Allah, karunia Allah, la ilaha balik. Da geus dibere ciri wanciti ayeuna oge da kabeh kieu nang batur. Leres Bu, make baju ibu nang batur, make calana bapa nang batur, hayang ditepo batur, ieu gaya urang ge hayang direret ku batur. Kabeh bayak jang batur, kabeh eueur batur, matak nafsu eueuh reda eueuh rinehna sabab budak perkara bener cik batur. Leres da bogan hayang keur batur, hayang ku batur salilana meuli barukat hejo datang pamarenti salakina begitu rek dipake ka imah keluar tatangga geus make barukat hejo nah
Nu tadina mah galege ka apana teh geus nempo batur akur make baru ka hejona juba jebi camerutna keheul ka salakina bari teu puguh tujuan dalilna leres capek kan digonjang-gonjang ganjing ke itu kieu salah sabab naon teu boga padumukan teu boga pangbalikan. Jadi tokoh, jadi pemerintah, jadi sudakar kaya, jadi kiai, lamun karena batur salilana dicekam ku ketakutan dan diakhiri kekecewaan. Tapi lamun urang boga pegangan anu sejati bahwa urang hamba di hadapan Allah, hubungan jeung batur hayang bisa mere manfaat ka batur. Dan urang teh manganut sosial hayang bisa dirasakeun manfaat keur diri manfaat keur batur sakamampuan urang anu ku Allah diaturkeun ka urang bakal berarti jeung bermakna. Amin. Kamana carana? Balik anjeun ka Allah, keur beunghar jeung Allah, keur miskin jeung Allah, keur jadi rakyat jeung Allah, keur jadi pejabat jeung Allah. Amin. La ilaha ngareuna didinya balikna tuluy istiqomah geus istiqomah khairu min alfi karamah maka bertaburanlah itulah karomah di Allah bahkan ku istiqomah melebihi kebaikan melebihi karomah bahkan lebih unggul daripada 1000 karomah. Amin. Al istiqomah tu khairu min alfi karamah ari istiqomah lebih baik daripada 1000 karomah ngakun diperjuangkan melalui mujahadah sungguh-sungguh. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jalma-jalma nyata jalma-jalma anu sungguh-sungguh menuju jalan kaula saur Allah, kaula ge sungguh-sungguh nuduhkeun jalan-jalan menuju kaula. Mugi ayat eta ku Allah diaturkeun ka abi, ka bapa, ka ibu, ka sadayana. Amin. Mudah-mudahan. Tos, namanya tos wawat, terus masuk ke alam barzah sakedap dinya. Masuk lebat ke alam barzah ka kubur. Lalu di kubur aya saha? Aya 2 malaikat anu bakal mariksa saha malaikat mungkar sareng nakir. Kumaha? Pertama heulanan anu diparios ku malaikat naon? Man rabbuka? Saha pangeran anjeun? Cuang cieung luak lieur ka mana minta tulung. Sedangkeun rek ucapan ku bibir ieu da puguh geus maotna. Ngan ruhna teu si wawuh ka Allah rek kumaha ngucapna. Man rabbuka sa pangeran anjeun? Setan Syekh Imam Bahaudin An-Naksabandi, setan masih ikut sampai alam barzah. Setan korin anu barengan ibu salilana karena dina tubuh bapak ibu abi sadayana teh aya korin ti golongan jin syaiton, aya korin malaikat hafadoh anu marengan. Sedangkan dikir anu diucapkeun la ilaha keur ngabuktikeun urang waleran hujjah di hadapan para malaikat membenarkan maha hijin Allah. Anu marengan urang sapapaosna malaikat hafadoh keur menandingi korin jin anu marengan jin syaiton anu marengan dina diri setiap insan setiap individu. Maka tatkala ada dikir hopi, dikir ruh, dikir sir yang ada di kolbun bapak dan ibu yang tidak terdengar oleh malaikat hafadoh, yang tidak terdengar oleh seluruh malaikat, maka tatkala ditanya ibu, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Maka ruh itulah yang akan menjawab sebenar-benarnya di hadapan Allah. Maka Allahu Rabbi wa ma nabiyuka, siapa nabi kamu? Yang selalu diingat-ingati, yang selalu ditakdimkan, ditakrimkan di waktu Maulidur Rasul, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Urang sareng raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. La ilaha illallah.
Itu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aranjeun kabeh sim kuring sadayana nu di dieu tina taneuh asalna bakal balik deui kana taneuh jeung bakal digugahkeun deui dina waktu anu sanes tina taneuh bade menghadap mahsyar, menghadap mizanul kubra, perhitungan di hadapan Allah. Tapi bagi orang yang sudah dikenalkan pada Allah dan Nabi-Nya waktu hidup di dunia, wa kafa bina hasibin, cukupkan, aku cukupkan perhitungan saat ini. Lamun bapak geus dipasihan ilmu Allah, ku Allah diaturkeun dina qalbun bapa, dina qalbun ibu, bapak geus ngahisab masing-masing waktu ayeuna, maka cukup hisaban itu karena Allah wa yasri al hisab, dan anu maha mempercepat hisaban. Maka insya Allah tatkala ibu selalu aktif mengingat Allah dalam keadaan suka maupun duka di alam barzahnya pun, insya Allah malaikat tidak akan pernah menanya. Amin. Yang akhirnya ibu didudukan bersama malaikat-malaikat Allah untuk menyempurnakan amal ibadah ibu, izin rukhsah anugerah dari Allah untuk menemui mahsyar nanti sudah dibekali ilmu. Yang tadinya bodoh jadi aliman, yang tadinya bodoh jadi arifan, berkah kemahabenaran kalimah hak la ilaha Muhammadur Rasulullah. Itulah sebuah anugerah yang tak terhingga dari Allah. Jadi kumargi kitu aktifkan dikir jahar, dikir hobi, dikir yang diucapkan la ilaha, dan yang diingatkan dihidupkan di hati. Insya Allah syahadat syar'an, syahadat munjin melekat, menetap dalam kehidupan kita sehari-hari, yang akhirnya kita hidup sukses, bahagia dunia dan akhirat. Sebagaimana firman Allah, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adzima. Sahawae jalma mandirinya bade ibu bade bapak anu bener-bener taat ka Allah jeung ka Rasulna, maka yakin eta jalma anu bahagia. Bahagia lagi naon? Fauzan adzima, bahagia sukses yang abadi, yang agung. Mudah-mudahan cariosan pribados mangpaat kangge pribados, mangpaat kangge bapak ibu sadayana. Kalayan pribados ditepangkeun di tempat anu mulia ieu dina raragi silaturahim ngalangkungan pangulumna ibu hajah omah miwah bapak ujang. Mudah-mudahan abdi sadaya di tempat anu mulia ieu kumangrupi anugerah sareng karunia Allah, abdi sadaya disarengkeun di surga firdaus mantena. Amin. Kumangrupi anugerah karunia Allah Subhanahu wa taala. Sarengan sareng tepang sareng junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sate acan ieu ditutup urang sholawat 3 wangsulan. Urang sasarengan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badriyah Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hatur nuhun ibu hajah miwah bapak ti Kapolres Garut miwah reng-rengan sadayana. Mudah-mudahan pokokna sadayana sukses barokah salamat dunia sareng akhirat. Nah, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.